Yes. Hadirin jamaah pengajian, alhamdulillah acara yang ketiga materi pokok sudah selesai. Kita lanjutkan ke acara yang keempat, yaitu Batsul Masail. Mudah-mudahan acara yang keempat ini bisa dibahas atau dijawab oleh guru kita sampai pada waktunya jam 11. Ada beberapa mata pertanyaan. Yang pertama, bagaimana cara membasuh muka sampai ke leher belakang dalam berwudu? Mohon dijelaskan. Dina wudu wajib ngabasuh muka. Oke, perbatasan anak wajib kudu dibasuh para sadaya. Berarti watad mah pentil pentil celi eta lain tina beungeut. Ya malah antaran lain maka sunah doang dibasuhna. Tapi timulai ieu mah eta ngaranna beungeut watad mah lain ni pentil mah ieu. Nu ieu mah kadinya wajib kudu kabasuh. Lamun sampai ka leher mah eta mah palingnya sunah. Aya ge nu ngahukuman bid'ah lamun eta wudu sampai nya eta ka punduk. Terus kitu lah. Engke cayina di bawah punduk segala macam gitu. Dina tapi dina sajarah wudu. Eta mah ngaranna bid'ah. Ari kana leher mah lebih daripada muka eta mah hanya sekadar sunah gitu. Sekadar sunah. Kitu ngaranna sunanan, sunah kobok teh sunanan. Sunah guruh ngaranna. Sunah pitak berarti nya. Sunah pitak. Yang kedua, membaca Fatihah dalam ayat ke-7. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, berhenti dilanjutkan ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hukumnya apa? Salatnya sah apa tidak? Iya, aya dua pendapat para sadaya. Lamun nguping, lamun ningali salat mah sah salatna. Jalma dina maca siratal ladzina an'amta 'alaihim. Dibalikkan deh, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tah, kumaha eulanan urang salat awen? Kumaha hukum salatna? Sah salatna mah. Salatna sah. Ngeun dina bacaan Fatihahna aya dua pendapat. Lamun pendapat ulama dina rombongan ulama ahli qiraat kitu. Imam Hafaz, Hafaz nyaritakeun lamun jalma wakop lain dina tempatna maka eta hukumna makruh tahrim. Contoh urang ngomekeun sapengi Sab'ul Masani, 7 ayat yang berbalikan, ayat 7 ayat Fatihah. Dimulai bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Eta sampai 7-nya. Lamun Hanafi mah jeung anu sanesna mazhab selain Syafi'i ayat nu ngomongkeun 7 eta ti alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Eta tujuhna teh alhamdulillah. Ayeuna urang ngomongkeun sapengi. Urang nyokot kana qiraat hafas. Cek hafas lamun waqaf lain dina maqamna di antara keur ngomongkeun Fatihah eta makruh tahrim melamun teu dibalikan deui. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi waqaf lain di ujung ayat, lain di tempatna, hukumna makruh tahrim. Lain jadi tujuh, berarti dalapan. Numantak makruh tahrim, litasabbuhil ayati, bisi saliru ayat ongkos sab almasani, tujuh efek jadi dalapan. Gitu. Kumaha pendapat pendapatna supaya ulah jadi makruh tahrim balikan. Siratul ladzina an'amta 'alaihim 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bahkan setiap 'alaihim lamun teu kuat beunang diwakafkeun, dieureunkeun dan diwakafkeun, tapi balikan deui. Siratul ladzina an'amta 'alaihim 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim alaihim waladdallin. Gitu, itu hapas para sadaya. Maka lamun pendapat noeta dibawa karena bab sholat, nah di mana-mana jalma maca Fatihah pas dina ayat siratal ladzina an'amta 'alaihim, jadi balikan ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Eta cek hapas mah bacaan Fatihahna dina sajadah salat jatuh kana makruh, hukumna makruh tahrim. Nah, inget ya. Nu kadua, aya pendapat Syekh Zainuddin Al-Malebari nyaritakeun di mana jalma maca Fatihah pas dina ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim waqaf ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Eta teu utama, lantaran utama nama balikan deui kana alaihim. Itu lamun siratal ladzina an'amta 'alaihim. Balikan deui ceuk Sajenudin. Alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lamun teu dibalikan eta teh hukumna kurang utama. Eta mah Syekh Zainuddin nu mantak cikulah lagi dengan ulah pasea, ulah monoton pemahamanana. Nu penting baca kabeh kitabna, gitu para sadaya. Supaya utama siratal ladzina an'amta 'alaihim 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi teu aya masalah eta. Cek kitab ieu utama balikan, cek kitab nu itu teu jatuh kana makruh tahrim. Gitu. Nomor ketiga, dalam sholat pas ruku matanya melihat ada yang ke tempat sujud, ada yang ke mata kaki. Mohon dijelaskan yang utama. Kapang sujudan kasop watin wahidatin sophah wahidatin doang papan. Coba ningali rukuna kuma kapang sujudan. Coba tungkulkan saatik sirahna, tonggong rada taikan sirah, tungkulkan saatik, tungkulkan kapang sujudan kasop watin wahidatin supaya doang papan lamun dipapasku itu maku golok eta hulu tekena. Eta mah pan kena kene. Sop hatin wahidatin. Nah, eta kapang sujud dan ningalina.
tongka mata kaki, kapang sujudan. Sop hatin wahidatin meh, supaya ulah kena lamun ku golok di papas ti tak ti tonggong tekena kana hulu. Sop hatin wahidatin doang papan. Terus? Terus, pembagian zakat fitrah ada 8 asnaf, yang 4 bagian ada, yang 4 bagian tidak ada. Terus yang 4 bagian yang tidak ada dialokasikan untuk pembangunan masjid, boleh apa tidak? Tebenang. Sesa nuta aya 4 deui, 4 asnaf dikembalikan kepada asnaf yang ada. 8 asnaf, 4 ada, yang 4 enggak ada. Yang tidak ada bagiannya dikembalikan kepada yang berada. Tapi jangan perorangan kepada asnaf. Mun aya 4 juta mah ka fakir, mun aya nu 4 fakir miskin sabilillah ibnu sabil aya 4 umpamana. Sesana 4 juta, teu nu 4 dibikeun ka fakir 1 juta, ka miskin 1 juta, ibnu sabil sabilillah 1 juta. Tebenang dipake ngadamel masjid, musola jeung sajabina karena eta hak-hak samaniah ngan opat teu aya 8 teh dikembalikeun opatna kanu aya. Lamun dibikeun dipake ngeunyeun masjid maka eta sapotong nu usah ngan opat toang. Nu 4 juta na deui berarti sesa teu sah ngajakat. Drop. Mohon dijelaskan pada sholat Jumat ada yang sholat ba'da sholat Jumat, ada yang sholat dohor, ada yang tidak, bagaimana hukumnya? Oh gitu. Tadi itu aja gitulah para sadaya. Itu emang leres ila yaumil kiamah masalah ngadohoran mah. Mual angges terus baik itu. Jadi lamun orang ala sadiri ala sabili riwayat, lamun orang ningali kitab kira-kira tadi teh ala laisatil jumatu dohron maksuron walakinaha waktuha fi waktihi bal hiya salatun mustaqilat li anaha la yukni anha. Jumat eta lain tina salat dohor anu dikosor tina opat jadi 2. Lakinaha waktuha pi waktu tetapi ne Jumat waktu Jumat aya dina waktu dohor sawaktu jeung dohor. Bal hiya salatun mustaqilatun walik ta Jumat salat tu netral. Jumat ya Jumat, dohor ya dohor. Li anahu karena senya dohor layuk ni mual cukup dohor anha ku Jumat mual cukup ku Jumat tetap kudu ku dohor. Eta cek nihayat tujan dina tujan sanaya dina kitab nihayat tujan ayat dina kitab Tuhfatul Mutazaya. Nah lamun orang ningali patul muin dia dina bab Jumat ayat jalma pendapat Imam Syafi'i salat Jumat eta jumlahna kudu 40 eta teh kudu kamilun 40. Aya 40. Kumaha lamun di antarna 40 teh aya jalma bodo. 40 aya jalma bodo hiji be hiji ulah kana loba. Maka eta di mana-mana aya 40 hiji jalma bodo jadi 39 jumlahna kaya-kayana. Nah eta lam tan akid jumatuhum anu 40 ditambah nu bodoh hiji jumlahna 40 pas maka eta lam tan akid jumatuhum terjadi jumatna para sadaya terjadi jumatna sabab aya jalma nu bodoh hiji itu cek pendapat ulama loba kumalamun bodohna cenah PPK sarua kumalamun bodohna tu PPK teh PPK teh sok ngaji keneh jalma mana cenah. Lamun jalma bodoh tapi ngaji keneh
jadi tamah jumatna 40-an. Lamun jalma bodona tapi teu ngaji teu jadi 40-an jumatna. Pendapat ulama nu hiji mah sakajali nyaritakeun. Nek ngaji tah teu ngaji tah lamun jalmana bodo mah teu apal kana syarat-syaratna jumatan maka tetep wae eta teu jadi kabeh jumatanana. Kusabab jalma hiji bodo. Kitu para sadaya. Nah, pikeun ngajaga sesuatu pendapat anu tadi di urang masyarakatna aya kana 80-an mah. Ngendo bodona 40-an. Kitu. Atawa 41 meureun kitu nya. Atawa 41. Maka eta nu 80-an kabeh salatna lam tan akid jumatum teu jadi jumatna. Cek hiji pendapat ya pikeun. Berarti bukakeun Fathul Muin. Lantaran anu bodoh hiji. Maka terjadi 40-na sajan jumlahna 80 nu bodo 41 ngan ayat 39 berarti maka eta akibatna sadalapanpuluhan anak jalma lam tan akid jumatum terjadi jumatna supaya ia urang boga sholat maka jol beh ngadohoran ngajaga bisi pendapat nu eta terjadi jumatna jol beh ngadohoran maka itu wajib ngadohoran ngajaga bisi jumatna terjadi para sadaya maka urang boga dohor kumacan aja jumatna jadi itu wa in qaladu kanu ahsan di mana jalma jumatna jadi tapi ngadohoran be kanu ahsan itu lebih bagus itu ai batur mangadohoran ari ieu mah teu ngadohoran lamun jumatna jadi mah para sadaya Jumatna umpamana jadi sanajan teu ngadohoran ge atuh teu naon-naon jeung geus ditanggung ku Jumat. Bisi Jumatna teu jadi ngadohoran teu boga dohor teu boga Jumat. Terus kumaha atuh geus ngadohoran bae. Ngeun eta ngadohoran teu disaratkeun kudu berjamaah. Lantaran teu ngadohoran cek ulama dingaran iadah. Ari iadah kabagi dua, globalna bae ye. Aya iadah syar'i aya iadah li muholli muratil khilaf aya iadah syar'i aya iadah li muratil khilaf iadah syar'i mah iadah nalika urang tas salat salat deui model tadi salat dohor sorangan teu berjamaah jol beh umpamana aya jalma lobaan nik berjamaah ka masjid salat dohor urang salat deui ilu apa urang mau jadi imam atau orang jadi makmum eta syaratna iadah syar'i mah kudu berjamaah. Nyada sari ngaranna. Urang teh tadi salat dohor, padahal geus salat tadi berjamaah malahan. Tadi salat berjamaah jeung matur, urang geus boga dohor. Jol we aya jamaah, para sadaya. Ieu kabeneran nu jamaah kadua mah ieu aya kieu-kieu sararupuh jamaahna rarapih. Cek urang teh aing hayang amat ieu salat jeung para kiai bil barkabela. Ilu sholat kadinya urang jadi makmum eta ngarna iadah syar'i syaratnya ada syar'i mah kudu berjamaah apakah urang jadi imam atau enggak makmum sah sholatna sah iadah syar'ina eta nya ada aya iadah limuraatil khilaf ngabalikan sholat karena ngajaga karena segi perbedaan pendapat ulama pendapat ulama teh ceuk simkuring sampai poe kiamat mah leureun-leureun eta masalah ngadohoran iya haram ngadohoran ngawin anak tere cek iya wajib ngadohoran bahkan lamun ningali caritaan ba'duhum namanya abah si santri nyaritakan dia datang ke Mekah papangih jeung guruna ngarana Syekh Yasin Al-Padani Syekh Yasin Padang sanad sunan sitah Bukhari Muslim Nasai Ibnu Majah Tirmidzi buya teh sanadna sanad ilmu ilmu hadis ti Syekh Yasin Padang dina hiji waktu nanya ka Syekh Yasin Padang jeung Buya, "Syekh, kumaha eta ngadohoran pikeun urang paneglang?" Cek Syekh Yasin Padang, "Urang paneglang mah wajib ngadohoran." Naon sababna? Lantaran ulah kanan jalma bodona kiai na geus bararodo urang paneglang mah. Kitu. Ki Rohman kitu nyaho kana syarat Jumat nyaho ge maca kitab bae katalar mah eueuh. Anu kasebut kiai itu kiai punten-punten kula bagi sok maca kitab ieu. Lamun ditanya aya syarat sah Jumat aya sabara-sabara, lamun teu neuleukeun kita poho eueuh. Eueuh atuh. Jadi ceuk Syekh Yasin Padang ulah kanan jalma bodona, jalma pinterna geus kiai na geus di paneglang mah bararodo. Lumantak cenah ngadohoran urang paneglang bejakeun ka ditu. Ceuk Syekh Yasin Padang ka Buya, ka santri harita.
waktu nanya di Mekah para sadaya. Dina masalah ngadohoran mah iadah ngeun limoratil hilaf ngajaga kana perbedaan pendapat ulama. Nah ketika ngadohoran iadah limoratil hilaf teu disyaratkeun berjamaah. Nek salat ngadohoran berjamaah leuwih bagus loba padilahna. Rek salat dohor sorangan mae diburi atau diimang ke hade teu naon-naon. Jadi ngadohoranana karena ngadohoran mah teu disyaratkeun kudu berjamaah. Ngarana iadah limuraatil khilaf. Usalli faddad duhri arba'a rak'ati mustaqbil qiblati iadatan makmuman, iadatan makmuman, iadatan imaman lillahi ta'ala. Usalli faddad duhri arba'a rak'ati mustaqbil qiblati iadatan lillahi ta'ala. Mun sorangan Allahu Akbar diberjamaahkeun langkung sae keur sorangan bagi ngadohor mah jadi baik. Itu para sadaya. Eta urang lamun ningali beberapa fatwa-fatwa ulama. Aya hiji kisah ya. Anu mantak pribados mah ngahukuman ka jama cuan, cuan teu ngadohoran cuan. Aya hiji kisah sejarah. Ki Sohib Mengger, Syekh Sohib anu guruna Mama Asnawi Caringin, Mama Agung Caringin eta kenging gelar Mama Agung Caringin eta gelarna pamere guruna. Ki Sohib patali Ki Sohib teh oga guru ngaranna Syekh Abdul Karim Tanahara ahli tarekat Naksabandiyah Qadiriyah. Cek Syekh Abdul Karim Tanahara kitu Asnawi bereskeun sia tarekat Naksabandiyahna ka Ki Sohib Mengger. Mama Agung Caringin berangkat nganggeuskeun tarekat Naksabandiyah teh ka Ki Sohib Mengger. Eta Sohib Mengger teh termasuknya eta mujib mujiz anu mursidna tarekat Naksabandiyah Qadiriyah di masana. Kacaritakeun kisahna ieu Ki Sohib anu geus pangkatan wali para sejarah karamana. Jarah karamana diiring ku santri loba begitu jarah eta Ki Sohib ceurik muruluk eta cimatepet beuseuh kana sorban bari jeung ngomongna bari ceurik sumuhun enggih katuran. Kitu bahasa Ki Sohibna. Tapi eta nyegruk cimata acak-acakan ngabayawa kana sorban. Ieu santrina anu keur amin ilunga bandungan dipengker aneh naon ieu kise. Ongkoh jarah sumuhun enggih katuran tapi eta ceurikut ngaburubut cimata. Hayang geranggeusan bae jeung santrina jarah. Beres jarah Syekh Sohib ditanya ku santrina. Punten cenama eta mama tadi waktu sejarah bahasana sumuhun enggih katuran kumaha naon tapi barjeung ceurik ieu cenadak aing nanya ka mama mama teh ka bapana kitu nu di makbaroh tadi teh ngaran wali mapan kitu nyambung aing nanya ka bapa cenah ka mama mama mah geus aya di barzah ayeuna kumaha eta ganjaran ngadohoran ka panggih henteu ku mama ceuk mama ngajawabna kieu ka aing cuan sia Sohib teu ngadohoran kapanggih ku aing ganjaranna gede sia mangpaatna cekula sumuhun enggih katuran. Jadi mama kitu ngaamanatan ka aing harita cuan teu ngadohoran teh gede pahalana karasa ku aing di barzah dijawab ku kula sumuhun enggih katuran. Tak kitu para sadaya sagede Syekh Sohib ngobrol jeung ramana di barzah wali ketemu wali ngutamakeun jeung ngomong ka anakna cuan teu ngadohoran karasa gede pahalana sumuhun enggih. Nah aya deui ieu riwayat bejana tadongeng tadi mah tah sampaikeun ka poe ayeuna ge inget bae anu ngadongengkeun Abu Yazid Santi baheula eta ari ngadongengkeun bae ku ari ge eta anu ngadongengkeun Abu Yazid Santi nu eta mah. Aye nu ieu beunang tina sababaraha kaol ieu ngadongengkeun antara Mama Agung Caringin jeung Said Syekh Hasan, Syekh Husain. Carita teh dicarita aya Syekh Husain para sadaya. Aya dua versi Syekh Husain teh santrina Syekh Asnawi, aya ceuk hiji riwayat mah lain ngan salepelan doang. Pasini masalah ngadohoran baheula. Ari Syekh Husain teu ngabeunangkeun ngadohoran. Aye Syekh Asnawi justru ngawajibkeun ngadohoran. Ieu boga dalil itu boga dalil atuh ngaran meureun wali jeung wali.
ulama gede jeung ulama gede kabeh boga dalil. Eueuh nu wani nyapih di kabehan ge. Akhirna nyumpah masing-masing. Ceuk Syekh Husain kitu. Ki Asnawi lamun kula nu meunang maka engke tingali di akhir zaman loba jalma nu jarah ka kula. Lamun Syekh Ki Asnawi anu meunang maka loba jarah ka Syekh Asnawi daripada ka kula. Nya atuh gerai kitu mah pada ngadaroah wali ieu doana dijabah ka Allah sadaya. Eta dikersakeun bejana telila tah. Syekh Husain eta ngantunkeun maot set be maot. Katingali riwayat di zaman akhir zaman zaman urang, tinggal ningali we urang, urang anu jadi ieuna, anu jadi sahidna, lain hakimna urang anu jadi saksina. Loba ka saha ieu ziarahna? Apa loba ka Syekh Husain, apa loba ka Syekh Asnawi caringin? Tinggal urang, pemahaman urang. Teu kudu dibejakeun ku kula tamak kitu para sadaya. Itulah diantarana masalah riwayat tentang ngadohoran para ulama-ulama agung, para wali nyaritakan tentang masalah ngadohoran. Cekulage sampai pi kiamat ngadohoran mulai eureuna deur-deur pasiah bae terus gitu. Nah, teu sakitu manawi. Aye patua guru di kula ingat. Di urang mah eta bunuh diri para sadaya. Hampir rata-rata teu kuat nahan beban. Apakah permasalahan anu melindih ka awak pribadina teu kuat. Geus teu kuat, geus teu kuat nahan kasabar, geus teu kuat, teu kuat, teu kuat. Maka jalan terakhirna bunuh diri. Hampir mungkin-mungkin di urang mah eta nuduh bunuh diri ngayakinkeun jeung nekatkeun yen bunuh diri eta haram hukumna dilarang ku agama lantaran geus teu kuat nahan beban daripada hirup ki bae mah lain teu inget kana dosa maka bunuh diri. Tah jalma anu bunuh diri tapi hatena nekatkeun ieu teh haram tetep eta henteu murtad. Tetep paehna mawa iman mawa Islam karena ngayakinkeun yen hukum qatlun nafsi membunuh diri eta hukumna haram. Ngeun teu kuat nahan ieu permasalahan diakhiri ku bunuh diri. Maka mungkin di urang mah aya jalma lamun bunuh diri tinggal latar belakangna. Jalmana sok deket ka pangajian samemehna ge. Jalmana jabageur samemehna ge efek sampai bunuh diri eta geus biasa salatan, pandian bungkus salatan karena paehna aya imanan ngeun dosa gede kitu dosa gede henteu kasebut murtad eta inget kene teh pemahaman si santri mah kitu tah buya mah kitu. Jadi jalma nu bunuh diri tingali latar belakangna di urang mah bunuh diri teh hampir rata-rata jalmana anu sok awal jalmana bageur kitu ngeun teu kuat nahan beban sehingga diakhiri ku bunuh diri nekatkeun jalma bageur sampe namanya qatlu nafsi ngabunuh diri teh dosa gede. Itu maka tengah bunuh diri nak terjatuh karena murtad karena nekatkan etate dosa. Nu murtad ge jalma nu teu nekatkan dosa bunuh diri diakhiri ku bunuh diri eta maka karena murtad hukumna para sadaya kitu. Jadi tinggali bae latar belakangna heula. Kula awak dihukuman murtad tingali samemeh bunuh diri sejauh mana latar belakang kahirupanana kitu. Itu panginten. Kulan bunuh diri sahid. Aya bunuh diri nu sahid banyak. Alhamdulillah.